Namun urang maca sejarah seseorang di Yordan, seorang di Mesir, anak muda, karak umur 25 tahun, sangat muda, asup jana ke Israel, ke Palestina, berjuang, seserian yang nama berjuang teh, sebab naon mati saya syahid. Anak muda dua pemuda, masya Allah, perlu pula jemput ke nukatilu orang Indonesia. Umurnya masih di bawah dari bangsi 23. Wah, lain lalagaan. Tekad nage. Aing katembak pae. Syahid. Cekena perjuangan aing yang memperjuangkan agama. Milu perang. Setelah milu perang, tertangkap. Henteu katembak. Tangkap. Penjara. Satu hari, dua hari, tiga hari. Eueuh nu mere dahar. Eueuh nu mere nginum jadi kipaehan. Geus tinggal ngap-ngapan wae, tapi tetep seuri dihijikeun kabeneran deui. Dihijikeun penjarana tek. Orang Yordan, orang Mesir, orang Indonesia. Deuh, tilu poe teh dibere dahar teh dibere nginum, tapi tetep masih tegar. Kaopat poe. Aya orang Israel kadinya tunggak tengok. Yahudi neuleuk meureun karunya sarua manusiawi lagi. Eta teh masyarakat. Eta dibere roti tah nu tiluan teh. Terima roti balangke. Geus tilu poe teu dahar dibere roti dibalangke. Orang Indonesia nanya, kunaon eta dibalang? Sudi najis aing. Nyambung umur dibere ku Yahudi teu hayang aing. Kajenting paeh di jero penjara daripada aing ngadahar roti beurang ti Yahudi. Eta tekad pohara. Ulama kelain nyaritakeun naonna tekad eta budak masyaallah ngarora keneh. Atuh matak naonna tu kiai di Indonesia kudu boga tekad ulah haju. Oh, siapa hajunya lekat dia heran ini mak. Masya Allah. Sampai gula lawan maca sejarah itu. Kan hese tau sejarah itu mah hese. Sebab tadi publik hanya khusus. Namun orang maca sejarah itu kadang ternyuh hati. Sedih, bunga, neletekan, terhayam. Dibere ku Yahudi musuh aing. Teh. Pat poe teu dahar. Kalima poe datang urang Arab. Sosok Arab. Sarua deui numpo ka dinya. Etalah mere cai. Itu mere cai terima. Simreuhkeun ka beungeut. Masya Allah. Eta geus lima poe teu dahar teu nyieun. Cerik orang Arab begitu cerik maksudnya kok dibere cai endahan mah jadi cek manehanana Arab tinggal Arab lamun non muslim kafir tetep bungeun karak nyana ningalikeun identitas bahwa nyana muslim ge ngabangun bangsa ngabangun agama apa sekedar KTP eta jelema nu tilu pohara. Tekad dia mikir jadi tekad dia di ujung terpaeh masih kene embungin akhirnya cerik tu orang Arab senjata cerik ternyuk orang Arab na umuran bangsa sekitar 50 tahun nyana eta kapanggil siap budak ngorabai sakit tu hebatnya tekad aing geus kolot ku aing kos kieu kene akhirnya karak dirinya ngahiji bareng urang naon ngaranna berjuang. Tenang, kalem ku bahasa kitu teh encan kapanggi. Sebab kan encan pernah kadeuleuk ku aing sia manggul senjata demi luhur agama. Karak ngomong doang maing mah teu. Atupan ku ari kiai di urang teh maksudna. Duh, sia mah heran aing mah. Biasa bae sih.
Tok kita tekan ikut maca etap budak tiluan pohara kita tekan. Masya Allah, kan luar biasa. Embung teh embung. Eta melalui Arab nukolot eta dibuka dengan caranya nak maksudnya cara teh dipekerjakan tilu teh dipekerjakan di Yahudi. Dikerjakan di Yahudi mawaan makanan untuk Yahudi nyana nama teu dibere. Mawaan-mawaan makanan roti segala rupa jang Yahudi nyana nama teu dibere jeung embung. Tapi orang Arab maksudnya mah teu ngakabur, yeuh ngaburkeun jelema nu tilu ku caranya na. Ene gawe setik kabur. Kabur teh ya, kita balik ke negarana masing-masing lain neangan senjata deh temikiran dahar temikiran minum neangan senjata deh gabung deh perang deh. Ya Allah ya Rabbi kula menjadi teket teh tekan beta Gusti Allah payah teh yang dianggap biasa penting syahid teh lamun diurang ulah wakanana kiaina bebugat tekan gatekan maksudna teu meunang teu kabere jeung harepanana eta dikumaha maju akibatna ieu teh wari diurang urang kula lamun merenung kadang-kadang jeung teu bisa pake lalaga na kos kieu agama pakai lalagaan kos kieu. Masya Allah. Oh. Pake lalagaan mulai gerai. Seperti hancur. Mungkin bakal ketigali. Kurang, lamun kurang waspada aja. Masya Allah. Ikan dia mencara radio mah disetel nanti batu nanti ngaleh doa mapan nyetel ke atau lamun batu nana bagus frekuensi bagus radio nana sehat komponen nana bagus batu nana bagus setel ke iya mah batu nanti ya pilih nama nian geste bisa dipoe. Cayan teh cayan. Bisa dipoe. Aduh, kok wajib pedi mah teh mah ABC nya mah. Lain pilih ya mah ABC. Sapoe dua poe geus cayan teh mah. Malah mebeh diasupkeun ka radio geus cayan. Ya Allah, ya Rabb, tekad ternyata tekad. Tekad kurang teh kuari teh. Tekad nu kurang. Masya Allah, okos cerita Torikoh. Bahaya Gus Dur dongeng Torikoh. Hari di Blutpi dari tempe Torikoh. Teh semangat tentunya namanya bidang jin ketua anak. Tetapi kuari sah jelema Torikoh. Teh itu pertanyaan sah Torikoh. Yes, sekadar zikir. Tetap berzikir untuk kudu norekat tahlilan nih guys. Saya paeh tahlil, paeh tahlil. Orang seputar eta benta hes. Masya Allah. Sebuah renungan jang di mana atuh tekad urang teh ngaluhurkeun agama melalui pondok pesantren, melalui mimbar, melalui organisasi. Lalu partai Majakoskar itu geus datang ke mana urang beula urang tekad urang ngaluhurkeun agama melalui eta geus datang ka mana mun dibandingkeun jeung tadi embung ngadahar duit tiap di embung ngadahar roti tiap teu aya kudu diparaban ku musuh ka dieu bae tekad teh kula mah masyaallah per hari ieu tiluan masih hirup. Masih hidupkan
hebat eta jelema, masyaallah. Dirante ku Yahudi, dirante. Pijen. Sudah. Geus teh bae diantepkeun. Masih hirup keneh bae. Masih hirup keneh. Tah, jadi berarti di Palestina teh aya pejuang-pejuang relawan bener-bener nilai kalimatillah, mujahid fi sabilillah. Loba militer, geus puguh. Taliban loba. Ya Indonesia ge aya. Lamun sejarah eta Baitul Maqdis terus bae datang aya, akhirnya geus dikuasai ku Yahudi. Tapi percaturan adalah terus baik. Teureun ku ari. Teureun terus. Masya Allah. Tama datang ke kiamat malu. Numantak ngepek deh. Numantak ngepek perang. Datang ke wanita ditembakkan. Budak ditembakkan. Maksudnya naon. Supaya ulah tumbuh pesat. Jadi tembakan teh awewe. Sebab nyana nu ngareuneuh-reuneuhkeun. Nah, budak tembakan, lalaki. Awalnya tembak, budak letik tembak. Masya Allah, seri Yahudi. Seri. Wanita sudah sedikit, anak kecil sedikit. Tembakan punya anak. Kuna-una tuh, kuari ngalahirkan, sekali ngalahirkan, opa. Lima. Gis lain dua deh, kembar tele. Opat, lima, tujuh. Haji si awewe ge seuri bae di ngalahirkeun 7 teh eleh megembel mah. Si mah nya nanyakeun ngeri ka aing, tolol do budak. Teu boga deg-degan ta kolot boloon. Nanyakeun ngeri mah ka ditu tuh kulon ka aing. Dasar otakna payah ta, singkirkeun abek. Nah, iya kan masyaallah. Haju lain hiji di rumah sakit teh di rumah sakit sekali ngalahirkeun 3, 4, 5. Maha kawasa Allah. Maha kawasa Allah. Tumbuh pesat, bagus, sehat nih. Ya Allah ya Rabb. Yahudi geus kesulitan Yahudi. Itu pan nembak teh pan make biaya. Emang pepeletokan. Itu pepeletokan ge pan kuari neangan eta hese neanganona. Derewak ku sia wae ka derewak penyaho. Asa urang kampung. Bangsa derewak centes sih nyao. Bangsa kitu mah bangsa bom mononot, mononot. Molotok. Naon deui sih ayo? Namanya nyao nya namanya. Nah, ieu bari loba deui kan ieu ngarebu deui ayeuna teh. Kan lamun ditembak ka deui kan biayana emang teu miliaran. Triliunan. Eta maha kawasa Allah. Ya Allah, haji budak di Palestina deui resep jasa didik perang teh resep. Didik nembak perang. Indungna ge indungna. Di urang makan di urang ye. Ulah ka mana sia? Pasti aya mun. Nah, di ditu mah. Sedangkan sia ka ditu. Cobaan. Indungna ge haji talalar Quran. Meringkat bulu rek lamun urang lamun dongeng kos kitu. Talar Quran dijidik ku indungna. Sok meniti alif-alif pengejah. Indungna meureun deui talarnya. Atuh ngadidik teh di Umagal Imah geus lain di kan geus teu kondusif. Lain di sebuah lembaga di pendidikan, lain di imam masing-masing tapi talar Quran. Ya kumaha atuh coba? Hese Yahudi geus ngalawan Palestina. Sarere bae tenang bae deh. Aya turun salaki deui ditembak perang. Bawa seserian pemajikan, seserian ku bunga syahid. Nggak bisa kok segitu tak tekan. Ya Allah ya Rob, tersi tekan. Ya tapi tahanan tak tilu poe tidahar dibere roti ku Yahudi. Cadu aing kudu ngadahar roti tisya Yahudi sia musuh aing tehayang aing mah. Kuari mah orang mental kayak. Ya Allah jangan bangun pondok, jangan bangun majlis masjid mental. Kaya Yahudi, na'udzubillah min dzalik, semen na'udzubillah, semen na'udzubillah. Kos susah jasa teh orang Islam. Gimana luhurna jeung maju tekad teu.